Utawi nyupri sira minhu saking Allah iku ilhamu nyangka lahu maring Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira lahu kadue Allah iku goibatun samare minka saking sira anhu saking Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira li goirihi maring lian Allah iku liqillati hayaika karena kini kaera sira minhu saking Allah wa talabuka lan utawi nyupri sira min goirihi saking liane Allah iku liwujudi bu'dika karena anane jauh sira anhu saking Allah. Ketika orang yang menuju kepada Allah yang sedang suluk anu jelema keur ngalalakon lantaran hayang wusul ka Allah di mana sok katumpul dina salagi perjalanan keur mapai jalan eta dina perkara-perkara atawa ku perkara-perkara nu bakal ngadegkeun eta ka Allah. Jelema eta bisa deukeutna ka Allah dina pagawean-pagawean anu soleh tapi teu katungkul hatena karena menta hiji perkara dina sagala rupa perkara. Naon sababna lantaran ketika jelema keur suluk keur menuju kepada Allah mentana ka Allah eta teh mazmum. Jelema rek menuju Allah ka parang penta. Eta teh sarua jeung megakeun jeung ngeplokkeun atawa kalesokkeun dina perjalanan sulukna. Komo menta rezeki. Menta rezeki ka Allah ittihamun talabuka lamun anjeun barang pentana tisaha mentana teh minhu ti Allah ittihamun lahu eta teh berarti nyangka bohong ka Allah. Ketika jelema menta rezeki ka Allah eta teh sarua nyangka bohong ka Allah lantaran Allah muningakeun dina pangandikana wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tuluy urang ya Allah, berilah aku rizki yang halal, belikan aku rizki yang banyak. Lamun rizki nu halal pantes naon sababna kadang rizki jelema aya anu teu halal. Tapi lamun nyebutkeun rizki anu banyak tidak mungkin. Kenapa? Karena rizki itu hanya ukuran jelema mawar. Kecuali rizki anu bersifatan berbagi dengan orang lain, seperti rizki perkara-perkara harta anu disodakohkeun eta mah teu aya warna. Ngaran perkara nu asup kana jero beuteung eta mah kabeh oge nganukur batas waran boga duit 100 miliar atawa 1 triliun. Tuluy disampakeun di dinya teh martabak telur. Martabak baka. Tuluy nasi padang. Laukna lauk temu. Tuluy make aya ayam pop. Dibarengan kunaon aya jus alpukat jeung jus melon rokona sampurna mil tuluy make aya panungtungan keur nyegerkeun sagala rupa eta katuanan ku kopi cappuccino eta tangtuna ketika didahar nganukur sebatas waran lamun geus waran eta duit itu 1 triliun teu manfaat sama sakali lamun digunakeun keur beusi beuteung gitu. Oh, kecuali kerkahaya itu ari terus ya betengah pada batas waras gitu. Maka ulah menta rezeki ka Allah teh sarua jeung nyangka bohong. Wa talabuka ari mentana anjeun lahu ka Allah. Kumaha hartosna anjeun nyuprihna anjeun teh hayang deuketna ka Allah, hayang deuketna ti Allah, hayang ngaleungitkeun hahalang anu aya na eta halang ti anjeun sehingga anjeun bisa ningalina ka Allah eta teh goibatun minka minhu anhu eta teh lantaran anjeun samar lantaran anjeun teu bisa ningali lantaran anjeun jauh lantaran anjeun di mana teu bisa nampakkeun diri ketika urang berharap hayang papanggih jeung Allah. Naon sababna idil hadir layak luhu lantaran anu hadir mah mau adaekeun barang penta. Kunaon atuh make barang penta? Kenapa saya meminta? Karena memang Allah tidak kelihatan. Dekadeus.
anu katingali dengan ukur ciptaan anak we sadar gendak Allah nama mau katingali dan nepi ka puluhan orang tak-takan ge mau katingali dan Allah. Naon atuh nu bisa katingali? Nu disebutkeun dina bahasa. Ketika dina bahasa tarekat aya bahasa tajalli, lain jelema musyahadah ningalina Allah, tapi jelema musyahadatu qudratillah, bisa ningali hakikatna kawasa Allah. Bohong jelema lah menyebutkeun geus papari jeung Allah, ieu pareup-pareup cenah. Di mana? Di pasar Ramayana. Pan Allah mah teu butuh kana tempat, da Allah nu nyieun tempat. Teu butuh kana waktu, da Allah nu nyieun waktu. Oh, kumaha atuh? Antu syahidahu. Bisa nyaksian ka Allah, lain nyaksian wujudna Allah, lain nyaksian kana zatna Allah lantaran Allah geus tiguran laisa kamitsli syai'un, tapi nyaksian kana qudrahna Allah. Sabab ayeuna urang ketika urang nyaksian kana kawasana Allah can hakiki kana hate. Lamun tadi bahasana ketika ningali gunung eta teh ningali Allah, ningali langit eta teh ningali Allah. Hakikat lain ningali Allah, hakikatna mah ningali putrahna Allah ngan jadi hakiki kana hatena. Padayeuna mah teu urang ningali eta gunung ciptaan Allah, tapi teu pasti na hate eta teh qudratullah. Kanu ngomong teu nyerep kana hate. Patak teu nyambung tah jelema nu suluk teh hayang ngayakinkeun kudrah Allah dina hate. Da Allah mau katingali sudah mamanaon mau kapangiti Allah tu kapangiti jelema atuh mun urang di kayangan di Surabaya aya dari Allah lain itu kan Allah mengkori mukhalafatul hawadisi lamun mukhalafatul hawadisi kumaha ngabedakeun moal bisa dibedakeun yang celing we hiji tapi teu bisa kapanggih ku manusia. Sababna jelema nu ningali ka Allah teh jelema mengkikina tu Allah Maha Qudus Allah Maha Suci. Naon atuh? Nu kasaksian secara hakiki di mana kawasa Allah bisa dibaca ku panon nyerep nepi ka hati. Itu. Si aya jelema nyebutkeun. Abi mah. Si aya paling kuat geus di tempat. Di mana Kang? Kolot. Mana mah juga jeung babaturan ya Allah. Urang tadi apa jeung babaturan? Dimana di pasar anyar Bogor atuh mah kitu Allah malaisa kami sisayun mah bisa ditingali zatna ngan ukur tilu hiji sifat kadua asma katilu afalullah sifatullah jeung asmaullah eta nu bisa ngadekeun ka Allah jeung nepikeun ka Allah teh opat kabeh ge macam carana ge aya opat deui hiji salat kadua sedekah katilu zikir kaopat tafakur. Eta nu bisa nepikeun jelema ku jalan suluk, eta suluk teh kumaha? Jelema sedekah tuluy suluk nah. Jelema zikir tuluy eta teh suluk, eta hayang nepi ka Allah. Bahkan nepi ka Allah tapi moal tepung jeung zatna Allah. Oh, tepung jeung zatna Allah pamari pisan atuh. Saya yakin aku kalau bisa papan itu di mana? Di mana tuh? Watola buka jeung ari mentana anjeun ligori kana lian Allah minal agrodi tina pirang-pirang benda aduniyat biaya adunyawiyatin tujuan ka bangsa dunia wa zakhari biha jeung tina perhiasan dunia wa manasibiha jeung darajat wa minal mukasafatil karamah jeung tina pirang-pirang keterbukaan anu bangsa kamuliaan wal ahwali wal muqawwal maqamat menta itu menta ieu likil lagi hayai ka eta jelema teh gablek ka era ya Allah abdi nyuhunkeun janten jalmi anu mulia ya Allah. Nah, kita udah mikir jalan mengalami tauhid betul barang eta. Dia mau atau sholat, aduh. Hari Arab tadi rumah. Sok Arab na rumah, kalakuan na rumah, itu kudu mental Allah. Jadi kita minta cek Allah udah di astajib laku. Ini dinyalain kudu ngadu kasih, kudu tahun ujian, kudu tadadu sujud harapun Allah. Ngerasa gini aja ngerasa lain di mana? Lain ayo, minta ya Allah, minta duit aku lupa. Cek Allah teh emang aing sok nyeunang pabrik duit. Oh KBI minta duit.
Ya Allah abdi nyuhunkeun riki-riki geus disadiakeun ku kaula. Sameme datangna pamenta manusia Allah geus nyiapkeun sagala rupana. Tah jelema nu menta aya masjid abdi mah hayang kadu ya Gusti. Oh wah jelema diciptakeun ku Allah akibat tina ket-ketan indeu bae teh. Nah inung jeung bapak ket-ketan indeu bae. Kucing-kucingan di luhurannya. Tah menta jelema hayang bukti anak. Oh jelema abdi mah hayang nyungkeun putra. Ya Allah abdi nyungkeun putra. Aku teh boga kaera atuh mun menta anak sagala rupa emang Allah sok nyeun anak itu. Dan sok nyeun anak mah urang. Iya. Di hari urang teh buatan saha? Eta teh urang teh buatan bapa jeung mak. Oh, buatan Allah. Allah nyiptakeun pertama kali Nabiullah Adam ku Allah. Dikasakeun. Diciptakeun kumaha urang mah nyaeta nyeuna bapa jeung mak. Diaduk di luhurannya. Allah mah kudrahna jeung irodana ngeresakeun jeung kawasana. Lamun eueuh iroda jeung kudrahna Allah mah jadi budak. Gitu. Manusia mah kabeh menjieun anak mah manusia kan. Anu nyiptakeun Adam kakara Allah, nyiptakeun Hawa kakara Allah. Salian tidinya putra-putrana Adam, putra-putrana Hawa alaihi wasallam kabeh oge didamel ku maranehanana. Jeung mah jeung ada malana. Lapan jelema teh anu dieu. Aya anu dipanggung. Kaparna aya nong santri. Ayo santri teh dibawa ka mana mah? Eta mah bari buli jadi cokot kadaun wae paring sia manusia. Nah jelema diberi bagi jemur tah. Tah anu diberi ka lain mah beri ka jemur. Kudu we tiris penting-penting bari buli ieu. Ulan alit ka Watala buka min ghairihi sedangkeun lamun mentana anjeun min ghairihi tina salian Allah di antawajjah ta ku anjeun yang hareupeuna ila badinasi kasapali manusia litatluba kana anjeun mentana minhu ka eta sapti sapalin eta jelema sayan kana hiji perkara min a'radid dunya dina barang-barang benda-benda dunya gopilan fi halil kalam eta jelema teh poho dina nalika keur mentana an maulaka tidak pi pangeran anjeun berarti lamun menta ka manusia berarti geus poho ka Allah teu ulah euy menta ka manusia. Naon dasarna diwujud dibu'dikaan kulantaran maneh ngarasa jauh ti Allah menta ka manusia udah deukeut padahal Allah maha deukeut. Idlau kunta qoriban minhu lakana ghairuhu ba'idan angka. Lamun anjeun deukeut jeung Allah pasti nu sejen teh jauh di maneh. Allah nu deukeut mah. Tah kudu menta atuh ari deukeut mah ka Allah. Ngan kusaba maneh jauh ti Allah, maka menta ka Allah. Menta ti nu sejen ti salian Allah. Dan deukeut eta padahal nu deukeut teh Allah, maha deukeut Allah. Wa ana aqrabu ilaihi min hablil warid. Wa nanu aqrabu ilaihi min hablil warid. Namun diperbandingkeun deukeut ka Allah dekeutna beuheung jeung urat beuheung Allah leuwih deukeut tinimbang eta. Allah maha deukeut. Lamun leuwih aya saluhureunana tapi lamun maha eueuh nu kabanding. Ma min nafasin orana utawi napas sabiji tubdihi kana dohirkeun sira ing napas illa walahu angin iku tetep maring itu napas pika ing dalam sira qadarun utawi kakawasaan yumdihi kang ngaliwatkeun Allah ing itu qadar moal aya hiji napas renghapan jelema anu ku anjeun didohirkeun eta napas kaluar tina mulut anjeun angin eta di dinya aya kawasana Allah bayangkeun ku urang lamun urang nyewa eta napas sapoe itu kena 2.000 itu 50.000 kali napas hiji nanti sanapas teh umpamana sekira hargana ngan 500 perak kali 2.000 2 kali 5 10 berarti 100.000 lamun 2.000
berarti 1 juta. 1 juta sapoe, berarti 10 sabulan teh kudu mayar 30 juta. Kenapa? Di samping ayat qadar kawasana Allah, ayat rahmat Allah berbikin ke manusia tanpa jelema jeung manusia ingat eta teh kawan. Rahmat Allah. Dan saya jelema mungkin ya Allah berikanlah rahmatmu kepadaku. Hari salama ieu mana teu papangih jeung teu cicipin rahmat Allah, eta kabeh teh mah lamun pangkai itu kan teh parang jeung rahmat Allah. Ngabasakeun wa huwa ma'akum aina ma kuntum ketika Allah deukeut jeung manusia bebarengan jeung manusia. Lain dengan ukur Allah nah tapi rahmat kanu selalu menyertai manusia. Mereka aya gering mereka aya cageun manusia tetap dibarengan ku rahmat. Sanajan jelema maot ngan lambina maot aya putusan terakhir lamun dibarengan ku rahmat eta jelema berarti kana minas suada kagolongkeun jelema anu bahagia. Tapi lamun jelema paehna dina tungtung akhir kahirupanana teu dibarengan ku rahmat Allah kana minal asqiya golongan-golongan jelema anu bakal cilaka. La tatarakab. Ojo ngenteni sira puru gol arya. Ing kosonge pirang-pirang perputaran atau peredaran. Tahulu kan muter kanalingan jasi aliyat. Bainahu ing dalam antarane Allah wa baina syuhudil. Bainahu ing dalam antarane Allah wa baina syuhudil maula. Lan ing dalam antarane nyaksikeun maulanya. Ing dalam antarane nyaksikeun pangeran wal huduri lan hadire ma'ahu sartane maula. Fa inna zalika mangka satune tarakku iku yang kauka megapkeun ya si zalikin siraan wujudil muraqabah saking anane ngintip-ngintip ngenteni lahu maring Allah bima ing dalam barang wa utawi Allah iku mugi muka kang netepkeun ing sira fihi ing dalam la tataroko ulah ngintip anjeun puru gol arya kana kosongna rengsekna peredaran hartosna aktivitas sapopoe ulah ngadaguan kewe sugana engke atawa isukan saya nama sibuk keneh tuluy we kitu ka pagawean nujuna ka Allah teh hayangna ka Allah tepina ka Allah ketika jelema hayang usul ngadaguan kosong hiji perkara anu mana tahulu anu anjeun ngahalangan bainahu antarana Allah wa baina syuhudil maula jeung antara nyaksikeun pangeran eta engke kumaha jeung hadirna ma'ahu jeung Allah fa inna zalika lantaran lamun kitu anjeun ngadaguan sanang yang tauka an wujudil muraqabah eta teh bakal megatkeun ka anjeun tina ayana ngintip-ngintipna anjeun jeung ngadaguanan anjeun lahu ka Allah. Artina pagawean eta bakal ngajauhkeun lamun dina suluk perkiraan atawa prediksi atawa perumpamaan kira-kira sabulaneun atawa satauneun bisa namahan panjangna waktu naon dasarna lantaran pegat pagawean sulukna ku eta pagawean dirina sorangan dina naon eta ngintipna fi ma huwa muka pihi dina perkara nu Allah nempatkeun anjeun di dinya. Jadi kade ulang ngadaguan isukan abdi masukan we isukan atau pageto atau tahun hareup atau bulan hareup ayeuna mah moal warak naon sababna ayeuna masih kena sibuk. Jadi ngadaguan jelema hayang deukeut ka Allah ngadaguan kosongna waktu acidah salah. Naon sabab lantaran waktu anu kudu dikosongkeun nalika jelema boga tujuan hayang usul ka Allah. Jadi jangan sampai melalui waktu yang waktu itu Anda lewatkan begitu saja tanpa adanya suruh. Jadi wayahna urang teh lamun ayeuna geus ngaji hikmah hiji waktu, hiji poe, hiji saat, hiji jam moal kaliwasan kecuali dengan zikirnya kepada Allah, dengan mengingat Allah. Kumaha itu carana cenah ingat ka Allah? Sok eda loba carana rek tafakur, rek sedekah, rek salat, rek zikir. Nu murah we teu make biaya dikit. Maka puasa alina Rajab kamari
akan nyeun perintah jeung nyeun eksperimen ka santri aya nanti jamaah anu hadir coba anjeun ngalaksanakeun parentah ini 40 poe 40 penting ulang eureun ucapkeun Allahu Akbar. Apa yang bakal terjadi? Ternyata hiji we sudah anu anggeus, hiji we nu ngawarok tah katingali we di dinya mah. Jadi tahun hareup tong dibaca ikan. Urang ngaji luar we lah. Yang naon ngaji jero teu ngilu ka jero mah. Diajakan jangan di alamat hajat apa pribadi dia. Yo urang asup kana tauhid kalah cari cing meh raya ngaji fikih heuh atuh teu nanaokeun wae mager urang kan. Itu da geuning diaraja ka jero teh ka sampah reweh yang lalajo di luar. Itu jadi hese diajak ka jero teh padahal lamun geus ka jero eta teh cadu kudu balik deui ka luar naon sababna di dalam itu lebih indah. Lamun di luar aya taman, di luar aya tempat hiburan, di luar aya kamunahan duniawi, di jero leuwih indah. Di jero leuwih indah. Di luar loba awewe nu gareulis anu jadi hiburan yang bisa jadi cuci mata keluar. Tapi ternyata di jero ada yang lebih menyamankan dan lebih mengenakan kepada hati. Kan sabab can nyaho jeung hese hayang nyaona jelema ku hayang we eueuh. Eta hese nepi na ka itu kamu boro-boro hayang atuh, boro-boro nepi hayang lagi eueuh. Mata pantes hese asup. Ieu kudu dijinjing jangan dikedol. Mana asup? Asup. Ah, hidup itu kan. Kadang-kadang lagi bedolan keluar. Rasa di luar masih sangat ajar. Gitu. Kamar mau dimajikan. Itu lamun panjang umur, cager, tahun hareup moal diajukan. Rek naon arek ngaji eta nu luar umur. Ngaji pikir neangan pikir deui resep. Bab kusdun, bab jinabah, bab wakun gitu. Karena itu da geuning tahu itu. Tadi kan hesena tauhid, hesena jelema diasupkeun ka jero. Amin naon paniatan dina hate. Tak batur aya tarikoh. Tarikoh teh naon? Ngajak di luar. Jelema masuk tarikoh teh kudu asup. Malah lamun jelema heuk asup kana tarikoh tapi masih kena korek. Bohong. Jelema tauhid tapi asup masih kena korek. Bohong. Mata cenah ahli tarikah. Ketol cenah we nang jeung mikirna. Bisa tanah buka rezeki teh tara dibagikeun ka tanah. Bohong. Di mana Allah ngajarkeun korek? Malah jelema korek haram masuk ka surga. Da tauhid mah teu ngaca surga sih teh. Teu ngaca surga tauhid. Jelema nu geus tauhid, jelema nu geus ngagunakeun kayakinan tauhid, salatna lain karena hayang surga, lain sieun ku neraka tapi lillah. Alillah no. Nilai kecuali pengabdian semata kepada Allah. Taurang masuk di beratan ngadua karena aya kahayang. Cadu tah ketika jadi dia. Kalau mana yang ngadua jablay we. Tapi naon bukti naon? Bila yang ngadu ya Allah manfaat ngajina haram. Ngadua amin mah ngapalkeun cara jablay tapi dia ngajina mah angel teh bisa. Kalau lain kudu mental tapi geusikeun dina hate sagala rupana kana Allah. Jadi landasan teh lillah kabeh oge leumpang ka tilu leumpang ka kalen leumpang ka kulon ngomong jeung ucap paripala teh kabeh lillah. Kan tauhid. Lain ngomong sifat Allah wujud kidam bangko mukhalaqatul hawadis lain. Nu ngancing hate hanya Allah. Tidak ada yang lain. Oh, kayak naon
asal tidak hayang duit beuki ari kahayang duit beuki jauh hayang ilmu beuki ari kahayang ilmu eta ilmu beuki jauh hayang dunia semua kosong nanti kumpul diliput cahaya Allah dan karena inilah ya insya Allah ini jana pada kita Allah dan Allah qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah orang yang membersihkan hati nanti bisa mau bersihkan kita sadar dosa tina muatan-muatan hati tuluy dimumpulkeun dina jero hatena kulih makulung we Allah dina jero hati Allah lumpang ka itu ka dia Allah termasuk terakhir percaya Allah lumpang Allah rehes Allah eureun eta jelema geus sereup sare cakara hatena ingat tuh kalau sare mah apa yang berapa kayak kamu karena itu juga eksperimen gitu bakal ayat terjadi di perkara mana di luar kelas angka sebagai kurikulum ada ketika jelema bisa ngadawankeun Allahu inna selama 40 kali 40 malam tanpa lepas satu detik pun masuk surga. Melampaui kepada wayat bisa tingkatan tauhid anu murni. Ayat kawas Allah, dia ayat kawas Allah. Mulai kejelmaan ngeledek, angin hakikat naku Allah, kudu ngeledek kejelmaan Allah. Tuluy lantas tagri pojo milang-milang heran sirah buku al-aqdar ing tumibane pirang-pirang kokotor madunta ing dalam salagine langgeng sirah fi hadihi dar ing dalam ikilah iki nagara painaha mangka satune hadihi dar iku ma abrozat orang ngadohirkeun sira ilama angin ing barang huwa utawi ma iku mustahiku wasfiha ngahat ing sipatan yasi hadihidar ma abrozat orang ngadohirkeun yasi hadihidar ilama angin ing barang huwa utawi ma iku mustahiku wasfiha ngahat ing nyipatane itu hadihidar wa wajibun atiha lan wajib nyipatane itu hadihidar. Tong aneh lamun terjadi na kotor kakiru tidak naon dina diri lamun urang jelema loba dosa sareng aya di alam dunia da jelema mah moal lepas tina kotor moal lepas tina kakiru salama jelema manusia hirup jelema hirup maka moal kotor moal kosong tina disebut kotor sebab kakiru maka kaya na jalan manusia eta nepikeun kana tingkat na kabersihan waya istighfar wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddatul muttaqin hanya jelema-jelema nu takwa anu bisa ngabersihkeun hatena nu nepi ka Allah babandulikeun diri
dinu kotor bentuk sabalian antara masih ayat di alam antara di alam dunia Muhammad itu angin hak di patanan. Jadi lamun urang di alam dunia pasti karakter dunia bakal katingali jeung karasa ku jelema. Di alam akhirat moal pamanggi jeung sifatan dunia angin pagawean selama di dunia. Matawakopa orang tawaku opo matlabun pamenta wa anta utawi sira iku talibuhu kang nyupri ing itu matlab birobika kalawan pangeran sira wala tayasaro lan ora jadi mudah opo matlabun pamenta panyupri anta utawi sira iku talibuhu kang nyupri ing itu matlab binapsika kalawan diri sira ada karinya moal jadi hese hiji pamenta lamun anjeun nyuprihna ka pangeran anjeun jeung muprihna karena pangeran anjeun. Jadi lamun urang menta ka Allah karena eta teh diparentah ku Allah jeung cicing dina parentah Allah moal aya sulit. Tapi lamun ngatasnamakeun diri moal aya kamudahan wala taya saro moal jadi mudah. Hiji pamenta di mana anjeun neangan eta pamenta atas nama diri anjeun pasti selalu mapamikeun kasulitan lantaran atas nama diri. Sabab diri tawakuf karena kersana Allah, tapi lamun dipasrahkeun ka Allah maka segalanya akan mudah. Wa ufawidu amri ilallah. Pasrahkeun segala urusan kepada Allah. Min alamatin nihayat min alamatin nuji iku saking pirang-pirang ciri-ciri nek kasuksesan. Bin nihayat ing dalam pirang-pirang tungtung arruju'u utawi balik ilallahi maring Allah bil bidayati ing dalam pirang-pirang kawitan. Lamun engke urang dina tungtung pae moal aya ciri-cirina kasuksesan jeung kasalametan dina tungtung na hirup nyata pae kecuali ayeuna dina awalna jeung nalika hirup pasrah ka Allah. Balik ka Allah. Ayo urang-urang anu teh pernah balik ka Allah jangan harapan dan bisa selamat. Apuk-apukan jering ngawik-wik. Pas kunci. Jadi apuk-apukan papai jalan hayang panggil Allah. Hakikat hayang panggil rahmat Allah. Walaupun panggil lantaran di dunia tak pernah balik ke Allah. Sabab jelema anu najah, jelema anu najih, jelema anu sukses, anu salamet, anu bagja deui wati jelema anu balik ka Allah. Oh, lamun eta jelema nepi ka tingkatan ma'rifat al-arif billah. Ningali kana dasarna man asyraqat sapa wong kang mencorong apa bidayatuhu permulaane man asyraqat mangka mencorong apa nihayatuhu tungtunge yasiman. Di mana ayeuna geus pasrah diri ka Allah mangka dina tungtungna bakal aya dina kasalamatan. Di dieu caat di ditu caat. Tapi lamun di dieu bedagong, di dieu anu kang nongong, di dina teu narima kana kodo jeung takdir teu pernah ilas dina ngabdi ka Allah dina sagala rupa pagawean, maka pasti jauh eta jelema kana bisa pamit jeung Allah. Lamun teu pamit jeung Allah depan jeung rahmat Allah. Mastudia utawi barang kang dititipkeun yasima fi ghaibi sarairi ing dalam samare pirang-pirang rahasia. Ing dalam samare pirang-pirang rasa hate sarair. Kan aya dhamair aya sarair. Namun Islam mah eta teh naon Islamul lidhawahir
Ari iman mah islahun lin domair, ari ihsan mah islahun lisaroir. Jadi memeresna karena rasa hati. Baik kalau pangjolona jelema nu ngarasa nyeri, jelema nu ngarasa bunga teh ayana munculna tina ujung perasaan hati. Kita kena dina jauh, aya cangkang, aya jauh, aya rasa. Cangkangna kadeuleu, jauhna katingali rasa. Di mana-mana jeung ketika tahu moal papami jeung pandangan. Tapi pade ngalihat sok disebut basir. Kata Allah ma'al basir wa huwas samiul basir. Tongboroni anu nongera perkara nu tertutup dengan lapisan ribu-ribu lapisan atau jutaan lapisan itu nampak oleh penglihatan Allah. La tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful. Doharo iku dohir yasimah fi syahadatin dohir ing dalam menyaksikan pirang-pirang kabar. Satana jauh temen yasi kalakuan. Bainaman ing dalam antarane wong yastadilu kang ngalap dalil man bihi kalawan Allah. Aw yastadilu atawa ngalap dalil yasiman alaihi ing atase Allah. Al mustadilu utawi wong kang ngajadikeun dalil bihi kalawan Allah iku aropa nganyaho ke dia si mustadil al haqo ing hak ing Allah li ahlihi maring ahline hak. Fa asbata mangkana tepatkeun dia si mustadil al amro ing perkara min wujudi aslihi saking anane asale ya si amro. Wal istidlalan utawi ngalap dalil alaihi ing atase Allah iku min adamil wusuli saking orang anu tumeka ilaihi maring Allah. Perkara anu dititipkeun dina jero-jerona dina samar-samarna rasa hate. Doharo eta dohir bi syahadatil tawahir ketika ayatna dina nyaksian anu dohir. Jadi hatina jelema nu geus dibere bisa ningali karena perkara anu jero inu jero bakal katingali jeung bakal nampak dina nyaksikeun anu dohir. Artina teu aya beda antara luar jeung jero. Urang mah tong browning anu jero luar kadang-kadang teu katingali. Urang mah lupa mah kasih tajong padahal mah katajongna teh perkara anu dohir. Sabab lantaran panona bongkong molotot tapi molotot mata pedang, bongkong molotot tapi kenyang. Tapi ketika jelema surut ke Allah kemudian diberi sebuah Allah kekuatan dan kemampuan ayah keistimewaan tersebut, maka jangankan yang zahir, yang batin pun dan batinul batin mujarokna anu dijerok bisa nampak. Kata ayat beda antara dohir jeung batin. Maka kesaleting jelema anu marifat ka Allah diberi kemampuan ku Allah ningali alam kubur, ningali alam akhirat, di alam kubur di jelema dijelitan disiksa. Kunaon maka disiksa si lain kalakuan. Jelema teh ngeunah ieu kunaon make ngeunah. Kabeh oge tina pagawean. Hakikat datang nanti nakanya Allah rahmat Allah sabab cek Allah wenanaonan pagawean maneh sujud timimiti diciptakeun alam dunia nepi ka gubrangna atawa datangna kiamat tanpa aya rahmat ti kami eta jelema teu kaasup jelema nu ngieuna ade kaya hiji ulama boga kamampu pernah puasa saumur hidup pernah puasa, pernah sholat setiap waktu, mengenal waktu amin jilsian ku sholat, maca Quran sodako sakabeh harta dari bisnis tapi kabeh ditolak Allah lain eta anu bisa jawab anjeun aya dina kalimatan alama tapi naon atuh aya rahmat anu diterapkeun ka anjeun
lantaran anjeun boga kanyaan ka hiji makhluk kali. Ketika anjeun boga rasa peduli. Ulama ge seorang muallim. Di mana ketika nyocolkeun eta sifat kalamna kana manusia. Terus teu tahu diantar pulang. Jadi makin luas kalinya. Mereka dalam mereka datang duit disebut, datang laur dikepung, datang ayam dikepahkan, datang kucing dipampet, ayam manusia diusir. Ini siapa? Mata kita ada nyata manusia. Mereka makhluk anu berakal, mereka makhluk itu berakal. Tidak ada dikecualikan semua kecuali diusir jauh-jauh. Nah, orang yang berehan naon pertama perasaan. Ini berehan macam kudu berehan dunia unggul. Da jelema geus berehan perasaan pasti bakal berehan harta. Tapi lamun hartena can boga boga rasa berehan dina hatena, maka hartana ge bakal korek. Sedangkan haram jelema asup ka surga anu korek. Lantaran korek penyakit teu bisa jeung teu aya nu bisa babalik pikir dina pagawean korek. Jelema tukang ngarampok bisa babalik pikir. Mantan perampok, jelema tukang ngabunuh bisa membalik pikir mantan pembunuh, preman bisa membalik pikir mantan preman, jelema mantan jelema korek, lebih kapai asup kana jero kubur kali korek. Harta abdi kudu dibagikeun ka jelema. Ayo, kenal bagi dari hati yang ikhlas menyangkal, tapi hati mana bukan perasaannya kabatur, lainnya aneh, tapi nyaan di kalunya kabatur sehingga ada rasa peduli ketika bukan rezeki maka ibu berbagi rasa dengan yang lain. Allah halawati itu ya aturan sangat sekali kalau kata nanti maka juga itu aturan. Baik itu malah halal teu kudu jeung urang teu ngaharapkeun halal da mana ge sok hese kitu teh. Ai mah sok ka batur wani nunjuk ari di diri sorangan teh amukeun batur. Giliran di ka batur kieu ka batur teh. Ai di ku batur di kieu amat. Nah kitu. Lamun jelema tukang bager ka batur di kieu batur moal ngadekeun da bager ka batur tapi lamun jelema teu bager ka batur di kieu batur naon sih ai. Si eta berarti korek. Jauh sekali bedana antara jelema anu ngaistidlal ka Allah jeung anu ngajadikeun dalil atas Allah. Gitu. Mana al-mustadil jelema anu nyieun dalil bihi ka Allah, di mana nu sejen teh atas dasar Allah eta teh nyaho kanahan pikeun ahlina eta hak, di mana tina dasar wujud asalna. Saperti mana Allah anu la awala wala akhirah. Alam dunia ieu kabeh diciptakeun ku Allah, kabeh oge munculna atas dasar karya Allah. Pan aya jelema nu kieu, adana Allah itu kan adanya alam. Tah eta mah mustahil alai. Anu ngadalilan ka Allah. Jadi Allah teh didalilan ku alam ieu. Kalau tidak ada alam ini enggak ada Allah. Naon dasar anu kitu wal istidlal jelema nu ngadalilan atas Allah min adamil wusul ilahi karena mereka itu tidak sampai kepada Allah. Orang yang sampai kepada Allah itu akan menjadi dalil Allah atas segalanya. Kenapa? Allah ciptakan segalanya akan terjadi. Allah tidak ciptakan maka segalanya tidak akan terjadi. Eta mah ibarat guru baheula jadi SD kelas 4. Geus mawat ya Pak Ustaz dari dulu. Allah yang ada. Begini anak-anak, ini anak-anak sekalian melihat ini kursi ya, iya Pak. Ini kursi ada yang membuat. Siapa yang membuat kursi? Adalah pembuat kursi. Nonyan kursi itu sah, nonyan kursi itu atau kursi itu dijieun ku sakutukan kursi. Berarti ayana kursi itu karena ayana tukang kursi. Moal aya
aya kursi lamun eueuh tukang al-mustadilu. Aya al-mustadilu ale. Tidak akan ada tukang kursi kalau tidak ada kursi. Tak pikir urang. Moal bisa menyehulang kene kursi di imam munyeuna. Ulah kene kasok atau ulah kene kopean. Ah, kita barang-barang lahir jangan geus aya kasok ieu. Nanti anyar kene kana kopean. Hari ini mas pasti tidak akan ada kursi kecuali setelah dibuat oleh si pembuat kursi. Moal mungkin jeung moal bisa ngadalilan yang ieu jelema nu nyeun kursi karena aya kursi. Seperti ayana Allah karena ayana alam. Moal karena adanya alam ini karena Allah menghendaki untuk adanya semua alam. Al-Mustadilu. Orang yang memberikan dalil dan menjadikan dalil kepada Allah itu atas dasar dia tidak sampai kepada Allah. Wa ila lamun taona kita ada di usul pamata gobah pamata gobah maka kapan-kapan samar ya Allah hatta yastadila sehingga ngajadikeun dalil yasiwu alaihi ngatasi Allah wa mata baudah lan kapan-kapan jauh ya Allah hatta takuna sehingga ono opo al asaru pirang-pirang alam ya si asar iku alati tusilu kang nepikeun yasilati ilaihi bareng Allah. Lamun manehna teu nepi ka Allah maka di mana-mana Allah teu katingali ku manehanana kecuali manehna nyieun dalil atas Allah. Atawa di mana-mana manehna jauh di Allah, di mana-mana Allah jauh kecuali sehingga keayaan ieu alam dijadikeun dalil anu bisa nepikeun eta alam ka Allah. Liun pik becikana pakakeun sapa dosaatin kang aduana kalaluasaan min saatihi saking kalaluasaane dosa alwasiluna yaitu kang tumeka kabeh ilahi maring Allah. Jadi ieu tah matak moal aya jelema anu ngajalankeun thariqah, ngajalankeun suluk dina thariqahna kecuali eta jelema teh berehan. Lamun eta jelema nepi ka ayeuna keneh geus taun-taun ngajalankeun thariqah tapi masih keneh korek, itu adalah thariqah bohong. Liun fi dosaatin napakahkeun gunakeun biayakeun ku anjeun jelema nu kalaboga kalaluasaan boga duit 10.000 gunakeun keur saha keur batur we keur sorangan. Men saat hijina kalaluasaan hirupna. Alwasiluna ilaihi demikianlah orang-orang yang sampai kepada Allah. Dia lamun jelema nu nepi ka Allah pasti berehan di mana Allah. Iya. Tuang sareng mah tuang 10 urang teh masing-masing. Tuang BMM biaya masing-masing. Bayar masing-masing. Teu pernah perlu. Waman kudiro lan utawi sapa kang dimampukeun apa alahi ngatasé man apa rezeki dia sikman as-sairuna yaitu kang berjalan kabeh yang lumaku kang lumaku kabeh ilahi maring Allah. Jelema anu dibere rezeki ku Allah dan bisa mereka bantu dan anu kudu sebatas manehna. Boga kaluasan hartos lain pro di pantos si japri kaya dipikir si japro kaya di kolong gajah depa aya di buruan lain ngan ukur aya we keur sacukup-cukupna sapopoena as-sairuna ilaihi orang yang jalan menuju kepada Allah masih kena dalam masa proses. Tapi kan jelema nu teu boga naon eta teh kumaha pun jelema anu henteu sapanggil tilu kitu hartina boga kamampu nya teh tadi teh paingan atuh jelema anu tarekat aya teh nepi-nepi ka Allah da korek. Coba lamun bageus. Sabab ceuk tadi teh hiji salat, kadua sedekah, katilu zikir, kaopat tafakur. Salat sedekah bakal ngagancap nepi ka Allah. Itada meunang pituduh sapa rohiruna bongkang berjalan kabeh. Ilaihi maring Allah bi anwari tawajuh kalawan pirang-pirang cahaya menghadap yang harus
wal wasiluna lan utawi wong kang tumeka kabeh lahum iku tetep maring wasiluna anwarul wajah utawi pirang-pirang cahaya berhadapan. Paharep-harep. Pal awaluna maka utawi kang awal kabeh iku lil anwari maring pirang-pirang cahaya. Wa haula'i lan utawi samudayane wasilun iku al anwaru utawi pirang-pirang cahaya iku lahum maring itu haula. Li anahum karena satune haula iku kul ngucap sira Allah. Sumadarhum maka kari-kari tinggalkeun sira ngantep sira itu haula fi haudihim in dalam silulupe ya si haula yal abuna hale ameng-ameng. Jadi dia menang pituduh jelema anu keur berjalan menuju kepada Allah. Dengan apa? Dengan cahaya-cahaya menghadap. Ketika dohirna yang hareup ka Allah, batinna yang hareup ka Allah, eta teh cahaya keur jelema-jelema anu lempang menuju Allah. Keur lampu sinar keur jalan hirupna. Dan eta cahaya kadang-kadang meredup, kadang-kadang bersinar kuat. Beda jeung jelema anu wasilun jelema geus nepi ka Allah nu kumaha lahum anwarul muwajahah lantaran eta jelema geus dibere cahaya ku Allah di mana berhadapan dengan Allah. Jadi cahayana teh ku nyang hareupna hate Allah nyang hareup ka jelema eta tuluy hate jelema eta nyang hareup ka Allah maka di situ ada anwarul muwajahah. Jadi aya anwarul tawajuh baru berjalan menuju Allah, aya anwarul muwajahah di mana orang itu sudah sampai kepada Allah. Al-awwaluna lil anwar, yang pertama menuju kepada cahaya. Artinya kersulu menuju kepada Allah. Wa haulahi al-anwaru lahum, tapi nomor kedua jelema-jelema anu geus nepi ka Allah, itu cahaya menghadap kepada dia. Kilanya harapan kana cahaya, tapi cahaya nu yang hareup ka eta jelema. Lantaran eta jelema geus nepi ka Allah. Nah, dasarna li annahum lillah. Di anahum karena sanyanya na eta awalun atau haula ikulillah karena Allah. Segala upaya jiwa badan, jiwa letih, jasad, fisik jeung hati-hatena geus dipasrahkeun ka Allah. La lisayin ora karena sabiji-biji duda urusan yang Allah. Kecuali lillah non. Kun lillah ucapkeun ku aing ka sampai akan jeung Rasul. Allah aku menuju kepada Allah dan aku mencari kepada Allah. Sumadarhum